naon. Da memang kurang ti ngarurujit. Jamun. Upami bade diicara teteng gelis. Umah. Akang punten heula sakedap. Bade ngaleut naon atuh akang? Limun, limun. Atar bisa strup. Strup. Lilis. Lilis. Aya naon ibu? Ya kadieu heula ieu aya juragan Ahmad kadieu. Adang, asup atuh deui. Urang nyerupkan masing-masing pembantu. Pribumi boga pembantu. Tamu aya aya. Lilis. Adang, asup. Ya kadieu kenalkeun ka juragan Ahmad. Tuh, Lilis yang ngenalkan Atang ya. Bos sama bos, kuplik kawan kuplik. Kang Ahmad, kita Lilis teh yatim piatu kapungku nama. Semut. Kapungku nama ti itu. Nah, laporan ke Abdi. Tapi melain panitia sensus. Sanes ambil pekerja uninga wae. Entenya kola, tapi pinter budak nanti. Semut, semut. Percanten kuning alik paromana ge ah minimal ieu mah bachelor. Aduh, pembantu duit ka bachelor. Bachelor. Alah, ieu teh namae keluar ti sana ti Malaysia. Untung Suasia da kolot saya teh. Malaysia. Eh. Di Malai. Malai salira. Lain teh kolot ulah Suasia. Sumuhun Malai. Akang semah tapi pribumi kieu ditakuk. Nyangakeun Kang. Apa karek kalong? Terang kan? Iya rek beli tanah nah jadi karena pencak. Lilis, kulan, pek pakai baju heula anu dangdan anu bener, itu aya juragan Aman. Eta teh sabenerna mah rek nanyaan maneh. Kira-kira namanehna nempo karena kayaan. Nyangakeun ibu, abdi mah teu. Atang, atang sia ada lain cicing. Ya, jangan. Para mitra kumah teras nangke jeng atang nyengi liste ke minggu payun urang teras kendei dina akon aduh pitnah kadupak teng wajah. Aduh was aduh gusti was ya bing urang teh umurnya baheulanya jaman-jaman kikituan teh ingat kera duitnya urang teh istuding resepe tengalaman kikituan urang melangsung bener sih ya memang. Halo Kulan. Halo. Iya. Halo. Iya. Assalamualaikum. Salam. Sareng Aung Kusman. Mohon. Sareng Kang Ibe. Leres. Sareng Kang Atang. Mohon. Minal Aidin wal Faidin. Naik naon dadi sia. Adi. Dadinya. Neng Sumbang. Saha? Neng Sumbang. Batur make dul Sumbang ieu Neng. Ih, atau antik. Tegening ini mau tahanan nanti ngarewos. Eh, iya antik. Neng Sumbang, teh. Antik kumah maksana? Abdi, di antepan ini kali, teh. Sana si daerah kumis, kumuh, dan miskin. Saya udah meni, abdi oke tepalan terus ke antepan ini. Sayangnya lalu gak jalanan. Jalanan meni rata gitu. Hah? Rata jalanan. Rata kunawan. Rata-rata air. Rata kunawan. Rata-rata air, terus. Rata-rata air kunawan. Lami-lami. Cendol. Ih, kunti dewa ya ta. Datang ulah. Atasnya Kang Ibunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cenah rubia ieu nya teh di non rumah bersalin teh geuningnya. Loba ibu-ibu we bumbungnya teh rumah bersalin non. Asrama. Asrama wanita. Asrama wanian. Asrama wanita. Halo. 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 Ya. Sareng Kang Ibing. Sumuhun leres. Sareng Aung Kusman. Sumuhun. Minal Aidin wal Faidin. Sami-sami hapunten lahir batin abdinya. Abdi nya. Anu suhun. Abdi teu kumawantun nya. Sok ada mah dosa abdi. Mohon abdi sadaya. Ngarepotkeun ka salira. Sareng Amroji. Mohon. Mohon. Sareng Amroji. Abdi teu sok seueur kalempatan sadayana abdi sok nganjang ka salira. Mohon juga dihapunten ieu lahir batin dunya akhirat. Abdi teh palantos sabaraha kali pulang di bumi. Mun sadayana oge ka teu aya sadayana non abdi. Abdi teu tiasa dugi ka asupan dewe. Hapunten. Tah, mohon Pak Efe. Halo. Halo. Aku diampunten Bapak. Waalaikumsalam. Iya mah moal mah dibayar. Halo. Kulan. Assalamualaikum. Aduh, Isman. Iya mah kakarangan dosoan pernah. Oke, aduh, parantos. Kamana wae? Lamun dina buah mah eutul. Bahasa mana Kang Ibing eta teh? Kulan. Lah. Bahasa mana eta teh? Ya mohon. Asa urang Ciamis. Sareng saha, Elis? Ah, biasa. Cianjur ya mah. Iya. Saha? Sareng Michelle. Mohon. Oh, boleh. Aduh, bahasana segala biasa teh kan ingat.
Bahasa Rusia biasa. Duh, Kang Michel. Kang Imam nih ngahina sana sih. Michel. Michel. Kurang Sunda. Apa nih lagunya? Michel Overcome. Peranakan. Peranakan teh pamili urang mana onnya? Peranakan teh geuningan kandungan. Rahim. Mana masuk ka mana wae? Nya bener sih kisah Kang Rahim. Iya, teh Michel. Michel teh umpama. Oh, Michelle-nya gitu ya. Kang Ibi. Kulan. Eta teh menuju sasi saung teh gini kan. Di RCTI gitu ada nopi di KTI-nya. Nah, peranak yang ingin jadi nugelok. Nah, ini terang, sah. Michelle, malah terus ngarausan di Baledogan ku sekampung. Sanes, menipi karunyangan. Sanes nugelok, musapir, Neng. Oh, benten? Benten, ayo musapir mah cager. Tak ayo nugelok mah juga, Neng. Aduh, Kusman belah gitu, Kusman. Pasti mana ngomong gitu. Eta teh menipas bisa nyariin, kan, Kusman. Tapi gini, Eta... Naon? Lain cari naon? Apaneh? Teteh, teteh, seulah gitu-gitu teuing, teteh juragan, teteh. Juragan Ibing. Teteh, atukia, eta mah Kang Ibing, Kang Aom. Sareng akang-akang sadayana dirinya. Mwah. Elah. Kusman. Mwah, seru kejeng tutut. Kita gak bisa deh menerima perlakuan begitu. Iya dong, itu kan dalam bahasa itunya, kita bukan jadi hina, tapi dikecerok. Mwah. Tapi nabina tik, nah ini kebelut. Lesehan seksual tuh. Halo. Sareng, iya, Ari. Mun, karucingan. Mun, abdi terangnya hayam riti nongeng karangit ala ari naon? Ganas. Mun. Ari gaduh tata rucingan. Mun. Naon bedana? Mun. Mai sareng kuda. Sanes. Naon? Mempua gadis sareng nini. Mun. Tawas eh. Sareng jawab heula. Ompol gadis mah bau. Ompol nini mah. Hangseur. Teu aya bau, teu aya naon. Teu nyari. Oh. Eta bentar si Kusman malah kemana wae udah gitu. Nah kunaon? Jelema teh nyari hateun teh. Kunaon? Hayang nanyakeun tarucing kieu teh ngahajan nanyakeun kana ngompol. Nepi ka ayeuna kumana jauh dipaehan cing padahal lalaki. Halo? Si kulara gara-gararan nenyehan sare. Nah, teu saha nu meuni? Halo? Halo? Kulan? Ari gadis mah sprit. Ari nini mah bir. Ya, jauh. Abdi mah kumaha sih? Urang ngarek serius ngobrolnya. Nya. Urang muni muli ding era euy. Kita oh ya ya sesungguhnya tuh. Ngadengin nu kitu. Nanaonan. Duh, nanaonan mah teh. Nu mana nu bir teh nu mana? Anu bir teh. Nu mana? Nini sakumaha nu bir teh? Ya ulah sok nipu lah. Heeh. Abdi mah geus nyaho nih. Di batu. Duka Abdi. Terang. Halo. Halo. Sareng bir? Itu. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Salam. Iya sareng Kang Ibi. Sareng sa aneng ya. Sareng Neng Lulu. Neng Lulu gua gua. Aduh, Gusti. Halo. Iya, itu mah tata runcingan teh meremehkan kaum wanita. Betul. Kaum wanita jangan dianggap remeh. Abdi mah resep pisan. Resep abdi mah remeh teh di jijirnya di toilet. Tenang ginang. Leres. Oh, tuh, jadi orang mana nih cari cariosan teh? Duka, abdi mah teh ngajarkeun jorang, tapi jalmi teh kaungan nate abah panginten aja dong kita bade ngajar jorangnya. Tuh. Didukung oleh? Oleh remeh. Oleh remeh. Eta panginten eta teh sakola nate mayar nate. Di mana di mana Cece? Eta we. Cece di mana linggi? Tidinya di. Buah dua. Meni buah dua kesana teh abdi tadi mananya? Mohon atuh hoyong naon atuh? Cece hoyong di mana atuh? Mana itu ulah nyebat Cece? Eta teh acan Cece. Tuh, teu acan teh. Oh, tuh pantes. Anu 20 tahun. Tuh geuning. Duh, hapunten Bibi. Ki Kusman mah disebut Cece teh kira-kira. Sok teraskeun Bibi. Ti ini hiang, Ce. Mohon. Lain ti buah dua. Oh. Abdi mati tidinya caket di Cikajang. Tirisnya cenya. Semohon. Hmm. Kumaha ieu? Tamu hujan ayeuna teh. Aya kumaha papandayan dirinya terus tadinya? Henteu abdi mah henteu kana naon teh henteu kenging bencana ti papandayana henteu. Ti bencana ti salaki mah ieu. Kulan? Semohon. Mohon. Teu acan geus dicara. Oh, acan disusul. Oh, eta Kang Ibing. Engke bakal aya lahar da. Lahar. Tuh, nya.
Lahar mah dua. Lahar mah seueur. Budak ayeuna mah. Oh, gitu. Mohon celakan ih. Sanes Kang Ibing. Kulan. Upami nanan teh ngemut dongeng Kang Ibing anu kapungkur teh nya. Naon? Ayeuna mah kan aya Kang Aom. Biasa saling berbalas pantun rame geura Kang Ibing daripada tebak-tebakan anu meremehkan wanita mah. Kurang ngerasaan macam ngajaran di parentah jelema. Sanes parentah ieu mah. Bing, mayana teh boga alasan khusus. Dia sebagai seorang remaja putri atuh kita tadi ngabahas dengan remeh deui, remeh deui. Manehna teh hayang dianggap remeh. Jadi urang salahku hayam, hayang meco. Yeuh, remeh teh Kusman gunana teh gede keur pangrapet. Tah. Hayu urang rapetkeun wudu urang. Entah sumuhun. Eta Kang Ibing ge di antos anu eta teh geuningan. Remeh. Sanes, dongeng anu eta tukang duren teh ya. Anu ngalanggung ka sakolaan. Ya teraskeun deui lanjutanana kumaha dikupingkeun di radio. Mangga, mangga. Hatur nuhun, Ceneneng. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin. Sami-sami, Ce. Sareng giring bingah karempel. Iya. Punten ulah hilap nyukeun Mary Ann atanapi let me try again. Hatur nuhun, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten na Ceaing. Ceaing nya eta mah. Ceaing. Ceaing, Kang. Nah, mau Ainun. Sanes si Ai, iya. Kira condong. Kira condong. Urang mah teu nyaho ngalijin nyaho Ainun. Ainun Aisyah Aida gitu. Soalnya mun masa anu bade cing Mary cenah laguna, geus abdi apal Mary mah ka abi. Mary N nya. Anu kumaha? Abi mah tiba heula. Boh karena dagingna, boh karena endog, karena Mary mah ampun Gusti. Kolesterol mah bing. Kolesterol. Heeh. Kolesterol. Tapi daya sanesnya para pamiyarsa anu dipika mulia ku pribado. Dina cuk-cuk ngaragangkeun ngalantarankeun cukang lantaran. Dedep pinereup hasep tinasep. Aduh, yes. Dina rurega anu-anu pinuh ku kawanti-wanti. Urang salaku urang Sunda kedah ngajajarkeun bahasa Sunda anu pinuh ku hawa nafsu. Atuh nuhun. Pribado sanes. Salaku sesepuh di kampung Ijigi Merang. Ngaturkeun wirang tutubun. Kasadayana pemuda anu dina saat-saat ieu nuju ngajagi tanah airna masing-masing. Dina kahirupan sanes. Jelema teh keuna ku peueut. Yo keuna ku peueut. Wae kana Surabi sia teh. Sedar. Hatur nuhun ka Bapak Ketua anu parantos masihkeun cariosan anu jumeneng pisan karaosna antep kana mana lumebar kana seja salira anu pinuh ku wangwangan mentega. Kana basa Sunda mah jero kitu. Rada ngulang pingah las. Ieu asok aya gini protokol awe nu kitu nya pake basa Sunda lah teh. Ieu ngaleut-ngaleut ngangkeut beuleut. Ngaleut-ngaleut ngambandaleut. Ngetang-ngetang cetang pinang ngeregregen hati mana panganten anu kadua bakal sumping ka dia ngeragregen mana anu pinuh ku rasa cinta kukituna kapan kapara sepuh ti sepuh panganten pamaget di antos biantawasna ngatur genohon dingah setung-tung kuping ke langit anu jentek ku pamake simpring diberi kesempatan pikir tuturubun nunyuk-nunyuk dina pawadi anu apunten dia sanes yang jadikan ya nuju sambutannya anan maksana kadeta dina pangantan bade papasrahkeun sim kuring bade sumerah diri dug hulu pet kuhinis tang teng tong paripaosna jedak-jedakna salayana pribaras bade nyangakeun ai cacanakan teu aya naon da tarina oge sanes bade cacanakan es tuning ieu mah ku anu cik putih cak coklat anu maksana mah neregtekeun hati anu jumeneng anu tegmo daging dupet ku nyawa bari urang norobos pembarengan bari bahasa nama segala kelak remau mau nepikin ke Iji Gimbrang di tengah ima tayo pengintan mugi wai ke pengantin sakali anu sakali doi anu ayar misakna dina sesolon todanan iyo mugi wai iyo kecanakan teh ditampi kalawan hati anu buruk berk kering sanes ku ageng na tapi ku nah, kita jangan ngana malah. Dah hasil itu jadi usna iwati itu ke bunga sama gunung gede, sama gunung gede. Masih kena nga gunung, woy, tapi dah kumah tuh. Nerek tegna, cusas na mana, karena jarum pentul, iya. Ngerasa keteter. Hatu nuhun, kak. Eyangna ti panganten pamaget anu biumantarana anu parantos ngaraoskeun kahoyong panganten pamaget nu rumingkang di bumi alam ngarandak-randak alang sukma
Kukituna, TV apa ngenten Pak Istri bade biantara oge anu sakat, sakatali menyebat kenana ninina tip ngenten pamget nyaita ibuna tiramana. Kukituna daya sanes kacungcurungan urang karena kabonesan urang karena totongengan urang urang kedah ngalaksanakeun sareng ngaregepkeun naon anu dipika manoh naon anu dipika resep dina ragaga tug nyawa pet hinis. Gatur keuhun sanes kuayana eta sambutan anu kirinya ka sorenakeun. Nah girinya mah eta goreng lauk. Maksudna girimis. Girinya ka sorenakeun. Bungangangna cucosna paranah nu pajurawet. Nu dianti-anti tibi hari dina godago sasalontodanana aya geuning teu burung. Iji gimrang dina tuktekna pedog jeung halu. Ramoh poy anu katoong bun ngempray dina ceuli ai brai baronyoy kamana lompatna urang sea ku surakna anu teu jondrot pinuh ku samutut. Waduh geus pinuh ku samutut, pinuh ku samutut anu rek ditikahkeun muga-muga nu ngacodo ieu duana sing ting polotat dina rumingkangna bumi alam anu papastena perantoskeuna kana dugdug pangrewong tetrejelna kentang kumaha kentang ngek-ngek sipet. Para wargi katingali panganten duaan rambisak ngupingkeun nasehat atawa pitua anu sakitu dalemna kana ati sanubari sareng bayah sadayana. Para wargi satu acana urang tutup bayah sareng kalita. Satasnya urang rengsekeun ieu kana perpisahan wae kumargi panganten bade teras pipisahan. Rupina urang kana parantos biasa wae ayeuna teh rupina urang nincak wae kana nincak endog. Aduh urang wae lah panganten datang teu aya deui. Halo? Di mana-mana rumingkang sumping ayeuna datang mawarabeja. Para pamirsa panganten parantos sumping dikalungan ku hiji lagu kenangan waktos anjeuna dina palebah nantoskeun piatur anu pinis sepuh wae dina papayung talariraga abade aya di ayakeun nincak endog anu hartosna bade disangakeun ku kilbe. Para hadirin, ieu teh mangrupa kila-kila. Ka panganten pameget punten sampeana teu kedah di luhur wae. Pangantos wae dihandap. Panganten istri eta punten ulah kokorobet kana bujur ah. Awon kaung kasopanan. Tamu anu teu acara piwarang eta teu kenging heula tuang. Punten-punten. Punten. Ira ditak nongna ieu. Tah, mangga endogna dikapayunkeun. Punten panganten pameget ulah disuai-suai. Sabios, endogna mah sanes endog nu pameget sanes. Nu ieu nu ieu. Oh, cung, biasa rewa pisan di teh bade upacara teh. Cobi, endogna anu bade ditincak teu kedah seueur teuing naon mah dua kara nyangkieu. Leuleus atuh panganten pameget lamun sanes ditincak endog ngijek endog. Hiji bae cekap hiji, hiji. Tah, kitu. Ya, cobi terkadang ngawahan tebih-tebih ting ayah sana sebenarnya nyepak penalti nincak endog kapanganten istri ulah diawurkan sayina karena pamente karena sampean. Kap ibu kenapa nih tian atuh sayina gening kucai panas iya mending nyongkap atuh ledek. Aduh ibu na ti panganten pameget ibu na ti panganten ulah ngiring nunurutan ulah nurutan ibu ma parantos kapungkur nostalgia sebenernya yuk iya sadayana sebening tamu jono nyerangan endog sorangan. Muet bubak ditarincakan kekenging ieu panganten mukul. Iya mah panganten mukul, Bu, Bu. Eta hansip nanaonan deui. Alah, make milu nincak endog atuh. Teu eta jeung make dinas atuh nincakan endog ngewa. Geuleuh atuh atuh panganten make baju hansip. Atuh, eta aya naon hansip geuna di payungan. Iya panganten payungan mah lain hansip. Ya Allah Gusti. Maha satu beralik pisan. Itu rombongan rombong upacara adat kadieu. Rek naon ikrima anyar itu? Ya Allah kalakabaran itu. Aduh Gusti. Ampun. Eta sisingaan, lain gagajahan lain. Tah ieu nu riweuhna teh. Hayang hayat asarieu kieu. Ah ieu lebe naon ngadon ka sumur. Itu di ditu. Pa lebe di dieu, pa lebe, pa lebe, ka dieu, ka dieu, ka dieu.
Panganten, panganten ulanima. Ulanima panganten awon katinggalinakeun mae kuna eta ku panitia. Kumaha sih? Aduh. Bubu ngeuyeuk seureuh teh sanes, seureuh dieuyeuk-euyeuk sanes, sanes, sanes. Sanes aya carana ieu parantos cicing calik, calik pe ibu mah calik, calik. Yeuk yeuh. Punten bapa kawuh geun eta bukuna nu dicarak buku telepon sanes catatan nikah. Lepat asu. Aduh, catatan nikah sanes buku telepon. Sumuhun kumaha teh bapa teh ah. Ya asa diheureukeun kieu. Lah itu perkawinan anu suci teh sakal. Anu sakral ieu teh. Aduh ampun, ieu mah kabina-bina teuing. Eta ibu nu ti dapur bade motongan naon nyenak daging ka dieu. Parentos hulu emeh metong di cenah ka dieu teh sanes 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 ka dieu. Eta geuleuhkeun baweun. Para undangan sadayana nyalingkir kitu. Tamu, tamu buku tamu tos disadiakeun ku panitia teu kedah nyanak buku hiji sewang. Nah, buku tamu marawas sorangan itu tos aya ku panitia. Aduh ampun. Bu, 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 ibu, bapak. Kayak cabok tak paling tukang potret ngadon motretan banget sorangan. Nah, nah, nah. Kayak itu sih, kebatur. Kayak itu, kebatur. Ayo kebuji, bener. Cetek, cetek. Ayo nebus urang. Nya. Bu, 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 bu. Eta ibu-ibu. Ulah perebut. Uap lingkung teh sana kamu pangan teh. Ih, sadayana jadi ngerebut ulah. Aduh, panggang hayam di bakar hayam. Kuma itu gak bakar hayam sorangan-sorangan itu kumaha. Ya ari huap lingkung sah huap wae lain sungutna dibawalan dicore ka matuh. Mun ya Allah Gusti kumaha? Aduh ampun ieu mah. Sangu koneng atuh sanes ku nasi padang. Ayo huap lingkung ku nasi padang. Beleguk pisan. Ieu sangu koneng. Ya aya naon deui? Ieu nu bade dioperasi ulah dicarakan ieu. Sanes rumah sakit ieu mah. Sanes ICU. Itu keukeuh huap lingkung ku nasi padang. Teu tiasa, pake otak-otak. Aduh, teu tiasa ieu. Ieu nu aduh, nu dioperasi nyeuna kateterna sagala. Ka ditu ka ICU, sanes ka dieu. Ampun, ampun ieu mah. Geus pisan, we diaturna. Cing atuh ieu hajat kawinan pe ka kieuna. Rusak ieu teh. Geuning ieu pangantenna jadi loba. Nah, ieu di mana ieu teh? Bo, ieu riweuheun ieu nu ngabiayaan ieu teh jadi milu sakabeh. Sanes perkawinan masal ieu mah sanes. Sanes atuh. Aduh, kumaha. Jeung geuning pangantenna bae lalakina hiji aya we na 20-na. Riweuheun, capeun. Nya ge payung. Ulah ge ge teungkeul. Kayak satahun sakali. Ieu mah 20 kieu mah riweuh. Mun. Ampun. Aduh. Keamanan punten, Hansip punten. Apa terus diperintahkan ke keamanan? Teu kedah nyarak naon-naon dasar. Ieu kedah naon nyarak tumak kaon-naon. Sanes upacara adat. Simpen, simpen, simpen. Simpen, simpen, simpen. Itu kumaha sih? Ieu nu make upacara, Masya Allah, Gusti. Make pakaian tari, lain taranjang gitu. Nah, iya. Prajurit kena baru ligir. Sana di Bali. Sana, sana, sana. Kumaha sih, teh? Aduh, ampun. Itu lengser mau make cancut. Era, air, era. Nyake upacara, iya. Itu adat Suna. Eh, cancut gitu mulai upacara adat. Tapi upacara mujahit. Kok masih? Duh. Ampun. Teberes ya, teberes ya, teberes ya. Tuh, itu pengantin yang akan mahkota. Kemana di situ tuh? Reos, reos. Hei, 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 hei. Hei. Kadia, kadia. Kanu tuh di arulam mau ulah sulumping, ulah. Ini, udah lu datang kabe. Riwa tuh. Ya, atuh, menilir ki, atuh. Ini, asa iya pisan. Ini, ayo, ting. Duh, ampun. Punten tetangan tuh nyokotan amplop. Heh. Amplop mah kena buka aja. Meni ciwu nyarak gua. Baru kan teka intip ku televisi belas bus. Aduh. Ah, ampun, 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 ampun. Kayak saat atas dia orang keras gini aja. Para pemirsa, sakumaha kauninga panganten dieu parantos bubar kumargi terjadi papaseaan anu sakitu longkahna. Sama. Katingali korban aya 50 di pihak panganten pameget sareng di panganten istri. Kukituna acara batal. Pernikahan batal. Sama. Seul korban mangajakakeun. Sama. Sedih kamurung ginasih mingkang rumingkang di awang kawayangan. Adeuhap. Ngadahup ngahijikeun hate anu lara sungkawa kukituna pribados atas napi keluarga para tetanggi ngawilujengkeun mugi-mugi urang sami-sami di portal. Hatur nuhun kana dideuh panggaleuh anu susuruduk dina tangtengpang mah hate anu pinuh ku dejabur para mitra paripaos
Berkawek nang tang sumading. Baceprot nang tang sosoro. Dina alam anu kumantung ciren nang tang hujan. Duduh perhiangan tanah kula geuning geus lebih kana rampes anu nyolontod kana bangbung urang aek tadi embung ayeuna seseleket renyagna hate sanu miara di tanah urang lamun lain urang sanu rek nyaah kana diri urang lamun lain sumandingna geger pitung. Aku serahkan samolono dina cucontrot anu pinuh kudugdegna bangunan-bangunan. Hatur nuhun rupina dina wengi ieu tiasa sapat. Halo. Halo. Hayu milih nyebut halo. Rupina aya nu nelepon. Apunten kanu kasuhun. Bade diguikeun sajak-sajak anu pinuh ku cinta asih. Karepna kajak ieu ngajak urang nangtang kaharep nu nungkulan anu parantos katakan. Daya sanes sajak ieu di antawisna bade di kemudikeun ku Bapak Rukmanta. Hatur nuhun. Ieu sajak didamel ku Simkuring jaman nuju bagian toet. Istilah seseorang abang seniman punya retawain kasangakeun etang-etang pangjuring asihwae ari judulna Kembang di Taman Eulis kamana maneh teh Eulis kitu ceuk hiji pemuda hiji jajaka bari tengah ka langit dina Ciibun bari cumarita kitu cari nakdak dina dadana aya anjing ngatakan ceuli panjang anjing teh cungcunan seahna walungan cikapundung tungtungna sora tamur putpet ngababuk puhut heuli anjing ngamuk urang urang aring ubar buuk saha anu rek ngamumule lamun lain urang cinta urang teh geuning inten kependem nembe kasangakeun sajak anu ngawitan anu juluna rumingkang di bumi alam sajak kadua bade disangakeun ku Ibu Sri Hartati anu judulna Lang Layeuseun. Teu nyatu. Sajak judulna Lang Layeuseun dina kurung teu nyatu. Raga anu pinuh ku sangsara. Pameunteu anu pinuh ku getih. Sareng laleur. Pameunteu anu pinuh ku laleur. Kacida pagepkeun. Akang Nurumingkang. Waduh, Akang Nurumingkang. Daya sanes hate anu pinuh ku nyinyir. Ngedeuhuskeun ngadahapkeun hate anu pinuh ku luka-luka. Akang anu gumiwang. Ieu sajak mugi wae dugi karibaan Akang anu pinuh ku pangkonan sareng orai belut. Waduh. Pangkonan pinuh ku belut. Lepas tos ngabedakeun. Naon bosong. Pangkonan pinuh ku belut dikaleueur. Murek. Pangsuh naon bosong. Pangkonan pinuh ku belut. Aduh, Gusti Nu Agung. Aduh, Gusti. Para pemirsa, rupina urang sajak anu pamungkas dina bang ieu Patanang nomor 272. Ieu 272 ieu panonton geus hayang. Yang balik teu bisa. Eueuh angkot. Eulis. Kawat kacapi anu dijentrengan ku suku. Aing sorangan geus ngabayangkeun lieur dijentrengan ku suku. Sora suling gelak-gelik. Dina hate anu pinuh ku sanungi kenapa sanungi
Pas anu ieu. Lah jadi inget pas anu ieu. Akang mah ieu. Arita teh akang teh. Si ieu teh tah, si Asep teh. Kersana naon ku akang diobrolkeun, dibawa ku akang, tapi dinya dirinya si Asep Tanjung ku akang. Enya Kang sanunya mah kitu. Mana yang bisa pisah ngalewelenya abung musuh. Sah, sanu iman ieu. Sanunya teh anu kapungkur sok di pamarentahan. Sanes. Sanes. Aya di sanungan hiji-hiji. Haji Sanui di Garut. Dodol. Kebeneran eta di Garut. Jiga Sanui ke di Garut. Jeung dagang dodol di kebeneran. Alah. Batu wae nya ayeuna nya kunaon nya? Ah, maneh we wungkul. Henteu sadayana, Bing. Urang teh sadayana teu aya naon teh aya menjaga kesehatan nya. Aha. Kedah mah sadayana menjaga kesehatan da naon deui atuh nu diburu ku urang. Pemisah teh abis. Komo euy dina yuswa geus kieu mah. Urang ayeuna umur 32 tahunan. Leres kudu miara kana kesehatan. Leres. Dahar ulah samarangan lain ai. Sumuhun. Abdi mah tos ngalakukeun naon teh disebatkeunana penghijauan teh atawa tapi vegetarian. Vegetarian teh di paling itu di Setia Budi. Vegetarian mah. Oh, di vegetarian. Mohon. Saos da. Alah. Eta ada kesehatan kalau jaga itu orang tulah samarangan. Dina barang tuang utami nama. So, halo. Ulah, we. Halo. Tak ada suan tena. Tak ada kan. Halo. Halo. Oh. Tak ada deh. Tos ah. Kurang anu kedah di MUT dina barang. Sarang olahragi. Olahragi kedah di yeukeun. Pantas tuang. Kau orang tasik cekip. Hayang lemes. Somo neta lepat. Cok imut ke Kang Iwin. Apa dah tersok nyari usna gitu gini dong abi ge. Anlurah sang sekretaris teknik nu pidato. Alhamdulillah gini banyak kemajuan ini mah. Di negara kita sudah maju, didirikan pabrik-pabrik di tiap tempat. Seperti pabrik olahraga, pabrik pakaian, pabrik sepatu, pabrik tekstil. Cek sekretaris tengah rewas, kirang es, tanya eta ge pabrik es. Tanya pabrik es. Halo. Halo. Itu aya anu aya? Sanes. Sanes. Ala geungap kieu ye. Kunaon nya? Sumpingna eungap teh kunaon tah? Panginten ku ieu teh ozon teh panginten. Lain. Ozon Sunjaya. Ozon mah lain-lain tirinya lain-lain. Anu matak anu kana ieu urang karasa eungap sabenerna ekonomi. Eungap pisan eta mah. Ekonomi sadaya eta mah. Ya saya Kusmannya percaya eknya dia ngobrol kayak ya dengan situasi kerkara dia jelema nyarangkana orang senang percaya tuh untuk baby wae orang gegeletekan nyekel duit dengan 2 miliar maikan naon zaman ayeuna iya seh bener pamajikan yang tadi papageun di Belanda aduh mohon kayak awen pika tengarti sama rup angkos ka Belanda teh kumaha orang geus lir tinggal dia enak naon dipake kuik mohon berlian geus teu make sungsung geus kumaha katingali om aya itulah mohon om des karena itu tak nupi nu akang tanah teh sawah teh nu itu tuh nu tacan kapi milik mah nupi nu itu tacan itu tacan kabeh teh tacan geus teh ingon tacan kapi milik teh itu ain paling itu encan itu can paling encan kabe itu gaya dari nyari was nama gitu seolah dari teh nama lah itu mah hebat pisan terus ngobrolkan ratus juta nggak bingung nate enggak teleponnya nomor saya telepon udah aja na ya pulsanya bea ih pokok miliar seru gitu seru apa mohon ah tetep halo kunaon dia telepon si Ernu pupus teu ieu teu jalan. Teu jalan oge tuh aya beunya burinya ya. Halo. Teu jalan. Teu jalan telepon. Tah. Duna awon. Halo. Teu aya da teu anu halo. Teu aya anu halo. Keun bae. Sabias bae. Kupinung kasabaran. Abdi mah hoyong ngupingkeun suanten istrinya sepuh henteu ngora teh henteu nu matak ka urang teh reureug teh menghadapi hari esok teh. Nya teh eta abdi hoyong teh nelponna teu nyeuseulan teu mamatahan tapi nganiiskeun hate anu pinuku
Mentega. Mentega teh. Eta untung ieu mah. Hei muni jalan orang teu kitu nya tapi memberikan kesan nu hangat teh pisan. Hangat-hangat. Halo. Halo. Teh geuning. Tah geuningan. Teu burung di Kabul. Ya di Kabul istri. Ya mohon cuma. Kamu kesemang? Kulan. Kemana ada mang? Saya. Kemana lain? Mohon. Karena nyari asna nih asar-asar udah lama mas. Mohon. Kumar gida sana sadu ya tuh badai miara. Tah gitu. Mohon mungkin malam Jumat maduran siaran dua hari gitu. Ah enggak mangga. Hatur nuhun. Mangga. Waalaikumsalam. Bos nggak gaji. Halo. Halo. Iya Abdi. Kamu santun hari esok. Aduh. Ngasak kita geningan. Eta mah suanten anu kaburu-buru teh. Maka cipta. Iya mah yang ngulami ngobrolan. Ngulami. Lemes tapi joran. Mohon. Mohon tapi kumanya jadi membangkitkan gairah gitu ta. Nah bangsa umur-umur segede kieu mah daya pisan gairah. Daya pisan. Tiis. Pareum. Pareum mah pareum. Pareum. Kirang kumaha? Mohon. Urang duka kunaon nya eta teh. Usman ona mah sering pisan ka maerot ari abi. Halo. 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 Kulan. Sama lain hari esok hari mau. Lalu si mah hoyong ngupingkeun soal tenu sepuh henteu nya. Nu anom teuing teu tapi nyana ka wilujengan ka urangna kitu tah. Nuhun. Sarasa naon? Ngaraoskeun kitu mana anu keur nuju tiraraos ieu. Loh. Para yep. Pamirsa, hiji lagu anu kantos di Pikawano. Iya yes, saya. Tiaya sanes lagu iya, kanggo sadayana wae, ibu-ibu, bapak-bapak, anu nudu. Ini sih mau apa lima? Ayah di jalan. Nyangakeun ya, lagu. Nang. Siya Bob. Para pemirsa, para pendengar Radio Mara, malam yang semakin larut membuat kita berhenti sejenak untuk bekerja dan kita akan hadapi hari esok. Sekali lagi selamat Natal dan Tahun Baru bagi pemeluk Nasrani. Semoga damai di muka bumi ini dan semoga Anda semua dalam keadaan sehat walafiat. Baik di dalam keadaan yang bagaimanapun, saudara-saudara, Anda kena ada dalam sukacita. Marilah kita bersama-sama mendengarkan lagu-lagu yang membuat kita Nina Bobo. Bagaimana itu tentang menyambut tahun baru sekarang, Bapak? Teu aya sanes. Dina tahun baru ieu mah urang kedah ngakrabkeun we. Sadayana anu kapihatur. Anu janten bubur. Para pamirsa ari abdi nya name terang, name uninga. Name terangnya. Ya. Name terang di dago tuh pamimor minggu tuh rame. Ya. Rame. Abdi mah tara kaluar mah. Janten anak-anak muda nu sapantar urang-urang teh. Mohon. Loba. Ya Allah. Anu nginum, anu ngopi teh nu dadah, nu sagala gitu. Urang pernah kalinya nya. Dadah teh naon? Heuh anu kikituan dadah gitu. Alah, pinuh ditungtung itu make jeung aya musik sagala Bandung teh hirup. Mohon. Alhamdulillah. Urang ku kurilingan heuh maklum keamanan mah nya sorangan. Mohon mangaras-aras. Kasebutna Intel mah nya cicingeun. Mohon. Kuriling ngali barudak teh pinuh resep euy. Abdi mah nembe. Bawa nya kudu di mana-mana nya. Udah nama tong dipusatkan dirinya tapi dah kumanya ke hoyongnya di dinya poinnya abdi bade ka uleman wih ka aruh tetiasa abdi bawa itu subang aku kadinya tiluhur teh kanap terus ka jalan Siliwangi lebat kadinya karaku gitu aduh poin bunga resep mohon ayo main musik iya teh gening tam tam teh karompet ini karompet aduh bunga mohon abdi meneme aya terus aya iya malam tahun baru jangan nyamat tahun baru kurang mah aduh Pak Usman mohon pan melian karompet mohon aya seorang kolot deh. Duh, aing mah kesel. Kurang gitu? Lah mau apa ayu atuh? Kumaha gitu? Ngajualan trompet kenang pencak. Mau dia. Oh, tahun baru moal ngewa cing atuh. Lain waktuna. Sareng hese. Benten rupana. Aya arek ditiup di sawah we ceun nyalira. Tek naon? Naon tahun baru di sawah? Sorangan geura. Bari ucang-ucangan niup trompet kenang pencak nyalira. Nya. Nyedi-nyedi sorangan. Ke nyurutu cimata sorangan. Sorangan. Nu eta teh anu ngabang balirkeun. Aduh abdi mah teh anu mang ieu. Tahun baru ieu mah Pak Usmanana mah di keukeut tilu tempat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ari Pertamina we unggul. Mun arah reueuh teh Pertamina ka urang euy. Pantos rada ieu menurun. Sah atuhna. Tapi daras ieu Bandungnya resep ningalina. Tuh kabura ditu nu babalapan nya.
antepnya pada matang di iya cek abdi mah. Nya, cek abdi mau bawa balapan ini nya. So, ayo bayangkan kemana, mana nyariin teh. Kemana? Kek nyaut baru nyawa yang saya order cekin TRT di mah. Pak, kalau tuan baru mau orang liwat juga, Sundi. Mau, orang ngarek nututan di daerah si Kusman, ayo mah. Doakan kemana Kusman, eh. Hmm? Daerah Pananwangi, Margawangi, pura kejadian juga mana ya? Kumaha? Eh, di portal, di situ dia, ayo mah. Mereka bisa asup? Mereka bisa asup. Mau naik keuluan, mau nonton, mau hese. Nggak. Ah, jeng. Ya, kebungkur. Kebungkur. 20 tahun ke tukang. Eh, namun itu hayang pipil gue enggak. Ah, jadi gue nyahun, mana lain pemuda. 20 tahun ke tukang. Nah, ini 40. Kira-kira siapa tuh aja namanya kumah kolot, tak bisa kebayang. 40 mana ini? Ih, itu memang beda hiji. Jadi salapan orang, alhamdulillah. Saya beten, nak. Halo? Assalamualaikum. Itu ayah kene gini kan? Sate. Itu pemuda? Tuh. Itu asalnya biayanya, biayatinya. Biayati. Diung Bandung. Diung Bandung. Damang, Kang Awo. Daerah Lux, sama. Damang saya kan cebiati kumaha Damang. Alhamdulillah. Jadi aing Gusman. Kumaha? Damang ka om aing gigireunana tara ditanyakeun. Kang Ibing. Oh. Ari waktu dipanyileukeun saha Kang Ibing meuli deg gigi. Tuh. Bing ka kamana teh? Minggu ka pengker aya Kang Ibing kapan? Tuh. Ari di payuneun bieu teh ngagupayan meuli teh ditingali. Di mana? Di mana? Waktos ceramah di ieu dipanyileukeun. Biasa teu kantos abdi. Ah, teu kantos kumaha? Irah di ceramah di dago. Ah. Oh, asa ieu. Kang Aom, ulan. Isinnya nyebatkeun dipanyileukeun nya. Ah, mau di dago. Sohon. Teu bagus Ismail mah teu mungkin aya nama. Sakitu aya. Eta payuneun kapan aya bieu ti di dinya? Sareng si Uwa aya di dinya da. Si Uwa sah, Gusman. Uang yang kasih, wajar kasih. Warun ayat lain. Nuhun atas kaku tinggi ya, Kang Aom. Atuh nuhun. Tinggah, bisa nuhun. Nuhun, biati. Ayo nama jelas, kasarayananya, boh itu, boh iya lu nyerebatkan, boh Kang Ibing, boh Kang Gusman maot, teh. Ini arah, ya. Iya, mah berita, abu dika liur. Liur. Kang Aom, mah gak salah. Entah, weh, waktu saya acara di Madi Oman, cina waktu saya Agim, duka gujrud. Nyaralios na lelepon naras Kang Ibing teh maot pan ieu abi ceung lebar adana. Saur saha saur Pak Usman keun bae. Da eta mah kitu jelema. Pret. Ah, lili nu pesta kawin dupi si Edi. Lainna raibeuteungna Kang Agung Gumular dupi ka nelepon aya genepan jalmi. Ya Pak Usman, cuk si Pak, cuk si Ibing keur ka mani jadi MC di Ajis. Ayo sudah mawat. Dah, dah mungkin tidak. Aduh, sekurang kuih. Kemari ada dewas mah. Di Homan. Ngakar bag nerelepon. Kang Ibing. Huh? Ayah kene, alhamdulillah. Sahab Aruf Usman mawat. Cek urang. Keun bae. Urang tengok sapan dada. Sabar diri. Urang ngarek mau jelas kenana. Ayo nu mawat dana setia. Aduh. Halo? Ih, kapencet naonnya? Mohon kapencet. Apunten kanu kasuhun, pribados anu wangsul ti duaan, ngarapkeun ulah aya isu-isu anu negatif. Ulah aya isu anu negatif bae positif. Atuh naon negatif bae positif teu meunang mah. Halo, halo Gusti. Sorry teh nya kabina-bina urang teh geus sabenerna urang teh urang mah rasaan teh euy asa ngora wae nya. Ya memang ngora. Ya, asalnya eh, tapi biati-biati sana pun jauh atuh. Biati seberapa genep 10 tahun aja lah. Aku mah atuh mana nyaka harti we urang genep 2. Nyaka harti urang mah moal make jeung orang-orang juga batur kolot aing genep 2. Tapi geningnya si Aa Rohata mah geuning juga aki-akinya. Pegawai negeri mah kitu geuningnya. Eh mana ku masa pabaya pipikiran teh? Lain. Ya juga aki-aki teh nya we da umur aslina geus sabaraha? Genep 8. Ya, pegawai wajar we, teu kudu pegawai negeri mesti pegawai swasta ge. Rata-rata pegawai negeri pegawai kan beungeut teh tapi geuna aya urang nya. Aya geuning mah inget teh nu di Cilacap teh. Harus urang teh hormat geuning. Wisan ajak mah teh. Nah masih teh mun lagi urang teh hormat mah teh saangkatan cuy. Aya urang mah nyata angkatan rajuk urang. Tapi tingali kene ku maneh. Aya seniman mah nya awet ngorana. Halo. Mang Patah. Halo. Halo. Iya. Umur 112. Sumuhun.
Bari tu maros ayah Bang Domai didinya entenya. Ke ayah di kandang nih penginten. Ih kemana teteh si dokter gigi tenya. Caca teteh terkadinya dah. Terkadinya? Semua. Ke ayah. Oh suna badai kadinya dan kepamu iya iya weh. Kunaon min? Kak? Kunaon? Kunaon? Kak dokter gigi kehilangan. Kak? Kehilangan. Ah kehilangan mah enggak ngan eta aja nah ka dokter gigi wayah kitan uih. Rupi nama dibongkar duit kak. Atuh dah lain atuh aing mun percaya wae di mana sih dokter gigi wayah kieu? Aduh. Tah mungkin ah. Keun atuh lah hujanan siga. Ya basi doma teh teu umur-umur acan untuna ge. Nuhunnya kaum. Mangga. Assalamualaikum. Salam. Salam. Cing doma ulah nyampe. Heeh, mana pi omongkeun ngomong ka dokter gigi padahal henteu. Da batur ge maliki di mana dokter gigi jam 10. Saha nu dicabut puting-puting kieu? Pamajikanna Kang Oceng ge henteu tuh wayah kieu geus balik atuh. Geus balik. Jeung naon kecabutan teh. Jeung si Doma teh naon kecabutan atuh. Geus aleuweuh. Mun teu nang sia kabe. Nya dua we sihung. Eta geus haring bertempur. Ah, teuing. Mun min panginten mimin nya tapi areup-areupkeun mah aya. Iya. Nya nanyakeun mah ka urang-urang pangasuhna. Doma teh geus kolot bisi kumaha salom. Lain curiga lain cemuru. Lain, lain. Bisi malum aya kolot derlinglung bali ka imah batur. Pura-pura linglung eta eta mah. Terus kan anu sare. Nah eta. Barang barang keur hudang mimin. Ada. Punten nyaminnya. Ya ah mimin geuning. Ih, teu burung we nanaroskeun. Ih, cing tenang we min. Da mun anu nya kuat batur ge. Siksa. Si Bimus mah gampang. Hayu atina mah anu. Sanu nyokot kuma? Maksud teh anu nyokot anu geus ngaliukeun moal. Ih, min, sanes mimin we anu nya anu moal. Sanes min. Syukur. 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 Abdi kan om. Si Usman tak gelo minta. Naon? Syukur si anu da bawa mah tapi tenang mimin mah bobo kada kitu teh. Nya penya nu nya si Tommy si Omo. Ya. Nya lah. Sakumanya ge si Omo mah mah nyarek sudah mah ulin peting. Malah beri jerungkeun. Aduh. Nya bener tapi urang teh kudu bangga lah boga si Doma aya kenehnya. Umur 72. Waduh. Atau angkatan nanasa urut rektor ITB itu bener imam bonyol barang anjing ETW itu sejarah mah nah itu buku gue masih kena hirup karena sekali ngerjati permainan biru neken enggak cuman bahasa ada sekali ngerjati permainan mau mau surat dete oh Arifin tak ETA tak tuh mau ayah dua akhirnya kebuka tak ini sejarah tuh dan mana kudu nyawa karena perjuangan hai orang-orang ngilu atau kena revolusi bata apa apa aduh ke Belanda ngebom teh oi orang mata beranak ningang pisan bom mata nyincet setengah meter beledug digigirin ah tenang oi itu kena ke orang mah tapi namun setengah meter telat hancur orang di Jurenville di mana Kang? Halo halo ya halo ya Domba hah? Domba mana? Di mana mana? Lain ke dokter gigi ke dokter Nini salah ngucapkeun ana. Oh, mana enggak bodor maksudnya? Ke dokter Nini. Oh, deng yang bodor. Apa itu kapangi ngomong. Si ada kadenge mana teh? Masat. Nelepon aja harus harus. Bohong. Ente sih yang telepon. Kasih ibingnya. Lain mana yang telepon harus harus gitu sih nanggup sah. Ibing. Kina Aidin ibing. Sami-sami. Mana yang lomba dosa ke orang. Jol-jol gitu. Beli kecipta mana yang jerman bersih. Oke ya. Ya, ya. Nur. Mana yang ngirim apa lagi? Jadi ya. Halo. Halo. Ya. Mana? Kulan. Om. Kulan. Pengen tuh dia martabak. Oh, mangga. Kamu nyari oswai lah. Iya. Kamu nyari oswai ya. Untuk kau ngian. Mungun. Sang saya. Amet. Oh, Kang Amet. Iya, semua. Dama Kang Amet. Saya. Ini ocon pisah nih. Ayo nama, tanda hariwang gitu. Wah, itu. Keamanan terjamin. Ngintun ayo nama. Bulun. Mangga. Nuhun, nuhun. Iya, nuhun. Kang Amet di mana wae? Lupina cekap di dia perbincangan mengenai politik ekonomi serang sosial budaya. Mana juga orang cece. Urang ditinjau wae sedaya nage mangga masrahkeun kana diri iman masing-masing. Kukituna abdi Om Gusman Kang Ibing ngawidujengkeun ka sadayana wae mugi-mugi sadayana sing sehat. Ulah aya anu kasinggung anu matak matok ka diri anu pinuh ku rancanggas. Tong aya hate anu geuneuk meuleuk-meuk getih sesumbareun kena dina paribasa ombak laut anjal-anjalan dina calana ampul-ampulan
Kira jalan bukan pulas mas ya teh. Oh nanti udah pernah rumbu. Ih masa suna anu kapungkur ya mah. Para pemirsa, para pendengar di mana sebuah nomor lagu yang akan kita dengarkan sebuah untuk Joyce, untuk Mimin Domba, teman Bieti yang di Riung Bandung dan selakinya ya. Kita bawa kepada saudaranya si Ukok ya, Bi Tati apa namanya? Ya, semoga ada dalam keadaan semua sebenar, marah, radio marah. Kita adakan satu pertemuan dengan sebuah nomor lagu yang betul-betul menyentuh di hati. Dan saya ucapkan selamat tahun baru, selamat Natal dan tahun baru, selamat dan damai semua. Bujengkeun tak ieu sedihna saniman teh sarua jeung olahragawan. Wah, keur jadi juara mah dipotret ka itu ka di hulu dipuja teratang iklan ge ka itu ka di keuge. Bagitu geus teu jadi geus teu beken geus eubeun nanaon mah diculukeun ka kade.